Quran bisa sakah hayang urang hayang tamat sajam dua jam bisa. Kok bisa kos gitu? Mantak tegah harti lain alam dipaksakan ke mual kaharti. Sebab eta mah kudu beda perasaan. Okos jelema bobogohan. Haji cintana luar biasa. Masya Allah. Kapanggi jengka bogoh diberes senyum. Ya Allah. Menusuk hati. Nyana ngalamunkeun senyum ka bogoh nu menusuk hati ti isuk datang ka magrib teu dahar teu nginum kuat moal jadi penyakit. Moal jadi penyakit tilu peuting jag-jag bae. Buh. Lamun urang boga ka bogoh di Cikupa haju ku bapa urang ti ka Cikupa deket ka Cikupa. Hujan gualedeg sing jeleger ti ka Cikupa. Daek bae. Ye cenah ieu mah eueuh duit sakola teh kajeun bae. Di kendaraan ge kempes leumpang kula ka ditu. Sebab naon? Atuh lain panita kolot emang deka ditu ieu. Ibarnya na gaji ku paujianan. Aya ka mang-mang aya jurig di jalan. Awas ya, ngingkir. Ngingkir. Cak setan ku berani amat senyum di hatiku. Allahumma ya qadiyal hajat. Allahumma ya qadiyal Urang nyaritakeun tentang ilmu kawalian dicarita-caritakeun ge tetep moal ngerti. Wajen ku kumaha ge paling urang bengong bae kos kebo. Moal diteruskeun. Permasalahanna lain dicaritakeun kan ieu mah. Urusanana perpindahan perasaan. Jadi lo mencarita perpindahan perasaan memal bisa diceritakan paring caritaan-caritaan batur nu pernah pindah. Kulantaran cerita batur pengalaman berarti pengalaman batur kurang diceritakan. Semet sakit tuh. Sebab urang mah boro-boro norekat. Boro-boro hakikat pugu syariat ge subuh jam 7 bae. HP lain ngeuhan nambahan. Nu tadina jadul kuali BlackBerry. Neuk kumaha jadi walina atuh. Jahayalana ge apan sayang jadi Fortuner. Neuk kumaha tadina boga pamajikan hiji hayang nyandu. Ngadoan aga zaujatan jamilatan, zaujatan jamilatan. Buh, budak. Jara rauh, tuh pokok segitu. Nementak mal bisa, imalantaran nyaritakin tentang perpindahan alam. Urang lamun nyaritakeun tentang alam mimiti, alam orok, naik ka alam kitu budak, main gundu, main pande. Terus kahayangna ge seputar nyana we heula. Orok atuh kahayangna ngan pepentil susu bae. Barang kuari disapi bisa lengleng, bisa lompat, main gundu atuh paling kahayangna ge gundu karet sakitu bae. Naik deui hayana rada luhuran deui leh paling ge nyana kahayangna teh sasepedahan. Terus hayang sepeda beneran, hayang motor beneran, can hayang ka awewe mah teh. Gede saeutik mulai denok amat. Kahayangna geus rada lain deui barang remaja kuari mah bisa ngabedakeun ieu mah denok, ieu mah hepe. Aduh, parah kan itu kos gitu dah. Naik dari alam barang geus dikawinkeun nyana terus bae hayalan teh hayang boga anak. Geus gitu terus bae hayalan teh hayang maju salam-salam. Nah, nu mantak gaulna ge sapergaulan sapergaulan. Sakumaha karesep-karesepna ku Gusti Allah teh dihiji-hijikeun. Jelema resepna ka santri, ngahiji jeung santri, resep jeung kiai, ngahiji kiai, resep jeung pedagang, ngahiji jeung pedagang. Wajen kukumaha ge, PNS moal bisa ngahiji jeung tukang karung. Bab lain deui PNS mah urusan yang ngan duitna teh make pulpen, nya mah teu kudu make tanaga.
pulpen tanda tangan, datang tangan. Sekali tanda tangan gak beli Fortuner, sekali tanda tangan gak beli dari Lexus, sekali tanda tangan dari Rolls Royce, sekali ditanda tangan di Bui. Kos gitu batur mah. Urang lamun nyaritakeun tentang kendaraan, Bu, urang mah boga Innova geus pohara jasa asa jadi raja. Boga gitu Avanza geus heotan bae. Padahal mau ASEAN. Orang senang lah, tapi batur mamu harga mobil teh 16 miliar. Masya Allah, orang menceritakan harga mobil Rolls Royce. Nukamari disidangkan Wawan 16 miliar, 17 miliar ngaran Rolls Royce. Orang mamun gapangi di jalan pajar mobil hebel baik. Kubodo-bodona orang padahal itu mobil mahal. Urang mah tuh ngaran ge urang lembur teu nyaoeun. Avanza, Innova, Fortuner, Lexus, cek nya mah pajar kijang bae. Ih kijang beda ieu mah leutik nya, cek nya. Nu ieu mah gede nya, atuh bloon teu nyaokana naon. Cek nya pajar kijang bae. Kijang itu mah rada luhur cek nya. Kok ieu mah handap nya mah kijang bae nyaona ka kijang bae. Eta lah. Anu sakola SD teu naik-naik teh. Orenganan batur mah mobil lagi genas kelas genep miliar 17 miliar. Pan eta mah meureunanan lamun boga mobil hargana 15 16 miliar hiji. Haju dikandangkeun ka imah anu harga 2 miliar 3 miliar jumal daekeun. Boga kandangna imah kandang sakumaha onta. Nyana boga imah harga 2 miliar atau 3 miliar ieu mobil Rolls Royce deuk asup ka dinya cak imah, cak mobil embung aing. Cak im, cak mobil ngomongnya nage. Aing daripada diasupkan ke garasi eta maning mantok cak jana. Kunaon emang teu saimbang. Urang bae boga mobil Avanza, hargana sabaraha ka Avanza, macam pendi? Sakara Avanza hargana? Tuh, nyaon ja boga eta. Aju lain anyar deh bogana. Atuh sakitu bae nyana mangges. Tah, dipuatin ka imah anu rada luhur 150 200 rada pantes kan. Boga kijang harga anu anyar 250 juta 260 juta harga imahna samiliaran pa pantes kan. Nah, boga Fortuner 100 juta kemudian boga kitu imahna samiliar setengah pantes diasupkeun ka dinya. Nah, kuari urang boga Fortuner ai imahna tiang kayu teu pantes. Teu pantes cak Fortuner bo aing dihina ku sia cakna. Aing maning mantok cakna. Tentop los. Iya ge, berarti kan lamun mobil lamun geus 16 miliar sakumaha imahna. Begitu ditaliti imahna di Bandung, Masya Allah kaluhur aya imah ka handap aya. Jadi di handap ge dijieun handap lorong jadi di jero taneuh teh aya ruangan. Pan anu sok ngaliang mah lain jelema jurig. Berarti eta kan imah jurig. Meujeuhna di sel ge. Eta kan nu kanyahoan. Nyana ge rekanan kan jeung nu kitu deui. Berarti kan rekannya na mual pasti mual teu salepelnya na. Berarti kan di Indonesia lainnya na bae ngan itu mah rapih bae meureun nyocokanana. Tinggal kitu doang. Nah, di Indonesia berarti kan loba eta kakarak di Banten, encan di Bandung. Encan deui di Surabaya, encan deui. Wah, kan pokona mah geus lain lalagaan. Harta karun di Indonesia dianggap nage. Lain lalagaan. Nah, eta kan sapantes-sapantes takos kitu, teu kira jadi walina. Urang mentunya teu kaukur kan kos kitu tah. Tah, ieu urang perasaan ti orok ku ari kana budak lulumpatan naek remaja, naek balek, naek kawin, naek dewasa, naek pengusaha, naek-naek saalam-saalam. Urang lamun kuari ningali kepotret urang ka tukang urang esok seri. Seri sorangan sok bae urang ngalamun bae Haji Pendi di mah sorangan nya geus seri sorangan aing keur jadi pemuda. Bu, nganjang mamawa radio gede. Emang teu isin eta lamun kuari dilaksanakeun kos kitu. Baheula nganjang mamawa radio 12 batu nage pan. Beuh, bisa pake nimpah anjing tuh mah batu. Eta kan zaman baheula mah ngetren eta kos kitu. Masya Allah.
Allah, masya Allah. Zaman baju anu kerah nak budaya teh, ya. Nurutan sasi kapur, beuh, lain lalagaan pan. Nah, zaman baheula eta geus kitu salam-salam. Eta kan sakadar urang alam zahir. Wari kurang deuk neropong perpindahan alam-alam nu ieu hayang nyaba ka alam nu itu. Cacak-cacak urang ngahikmat bae aya perpindahan alam seetik nu luhur mah ngahikmat teh bisa ka alam jin, bisa menta bantuan ka jin. Di Karawang aya jelema anu luhur hikmatna bisa asup ka nagara jin. Di Banten aya saurang nu bisa asup ka nagara jin, kadang-kadang menta bantuan ti jin. Disadiakeun ku jin di ditu tetah besi hayang, bawa ka ditu ka alam maneh, ngan engke mamalakna dibejakeun bakal kieu bakal kitu bakal kieu mun maneh teu kuat. Mandak sakadar asup ka nagara jin aya di Karawang aya, di Banten aya, di Tangerang ge aya. Bisa ke alam jin mah di Bogor aya. Tama kos kitu munggal kabupaten ge aya lah. Ngan nyana mundeut nyokot barang-barang ti nagara jin dibawa ka urang aya persumpahan. Mun maneh teu nyekel kana sumpah ki ieu cilaka. Mentak tama kudu urusanana ngelehkeun raja jin itu. Geus paling asup ka nagara jin nyana ngobrol jeung jin. Eta mah loba nu karitu mah perpindahan alam aya nu ngahaja wirid. Aya nu teu ngahaja jelema zara ka Banten kulantaran kasempar di ditu teh plak bae. Manehanna asa di mana kok di keraton padahal mah di dinya-dinya keneh. Ternyata aya dua dimensi, dimensi zahir, dimensi batin. Ngan batin nu ieu mah batin nagara jin. Mentak cek almarhum teh mah urang lamun endek ka Banten diserang keneh aya nu ngageugeuh wali Allah. Kade dirinya kudu hadiah masuk serang, geus kudu aya nu ngageugeuh dirinya si eta salam. Begitu urang asup ka Banten dirinya aya nu ngageugeuh di pintu nagara. Nah dirinya urang salam deui asup urang ka jero Banten dirinya salam deui. Kakarak urang salam ka Sohibul Makbaroh Maula Hasanuddin. Hapan urang mah boro-boro salam nu puguh mah ngadaran kupat bae di jero mobil. Kupat naon deui di bebongko naon deui. Tuh, atuh emang parantinyana atuh apal bae. Geus eueuh bae mah teh shalawat salam eueuh bae geus. Geus datang ka ditu nah geleng deuk jarah ngopi. Ngopi ngan aja wawalianan cak jana balik deui cak aja podol ikuna. Eueuh Hasanuddinna. Ka mana? Di Bojong. Tah ieu keur carita alam-alam imalainu eta. Alam anu selalu milu. Sebab alam etama alam perasaan. Ke urang nyaritakeun alam etama. Waduh indahna kabina-bina. Eweh papadana. Nemantak etama kudu dilakonan alam nu etama. Teu bisa ku carita. Sahabaege mangga tama. Pusatna adalah Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mabe asup ka alam mana bae. Jin dararatang dinasehatan tita dakwah. Perasaan Kangjeng Nabi na geus lain. Lain lalakon Kangjeng Nabi mah. Nemantak diangkat ka luhur teh. Eta mah dibersihan soteh lain pedah kotor Kangjeng teh. Jang contohin urang bae sebagai umatna sebab Kangjeng mah uswatun hasanah. Behe ayat uswah ku kaji pudoli samulud. Dibawa uswatun hasanah jadilah kuari bukti hasad uswatun hasanah jadi fortuner tabil barokah. Nah geus eta caritakeun Kangjeng Nabi mah tuh ja khusus-khusus jare ge nyarita ke ka Sina Abu Bakar ka Siti ka Sina Hudzaifah ka Sa'di ka Sina Ali Sina Umar Sina Utsman eta mah geus puguh. Kanyahuanana Sayyidina Utsman malamun maca Quran teh antara maghrib jeung isya tamat. Ti maghrib ka isya nungguan isya tamat Quran. Paksakeun coba ku ente. Ente maksakeun hayang tamat ti maghrib ka isya. Kaluar getih ge mal bisa. Getih datang ka laluar mal bisa. Coba eta ayo. Geus puguh dina sarakaat mah tah sakuran sarakaat sakuran dua rakaat dua Quran hese ngudagna. Atuh emang wa atuh bida alam di alam nu ieu mah jamal bisa kajeng kukumaha ge.
alam itu atau alam itu bisa maha kawasa Allah doa coba tadarrua wa khufiya. Hayo coba ngan aya cara-cara atuh ngadoa ge. Jih, teu panangua tu lamun ngadoa sangadoa doa urang mah mau bisa. Doana coba tuh cenah kiai khusus aya khusus. Babacaan mah jadi eta-eta kene. Ngan semedi waduh. Jadi orang kudu datang ke ektasi. Be. Kuari mah ektasi teh pake obat padahal mah bahasa ahli hakikat ektasi mah tina semedi khulwa langsung datang ke ektasi. Iyalah perasaan jiwa didinya urang mun datang ke dinya maca la ilaha illallah hiji salengkah ka Mekah. Quran bisa sakahayang urang hayang tamat sajam dua jam bisa. Kok bisa kos kitu? Mantak teu kaharti lain alam dipaksakeun ge moal kaharti. Sebab eta mah kudu beda perasaan. Oh, kos jelema bobogohan. Haji cintana luar biasa. Masya Allah. Kapanggi jengka bogoh. Diberes senyum. Ya Allah. Menusuk hati. Nyana. Ngalamunkeun senyum ka bogoh. Nu menusuk hati. Ti isuk datang ka maghrib. Teu dahar teu nginum kuat. Moal jadi penyakit. Moal jadi penyakit. Tilu peting. Jag-jag bae. Buh. Lamun urang boga kabogoh di Cikupa, haju ku bapa urang tita ka Cikupa, deket eta Cikupa. Hujan, gua ledeg sing jeleger tita ka Cikupa. Daek bae. Ye cenah ieu mah eueuh duit sakola teh kajeun, Mbah. Ye kendaraan ge kempes leumpang kula ka ditu. Sebab naon? Atuh lain panita kolot emang deka ditu ieu. Iber nyana ka Cikupa hujanna. Aya ka mang-mang aya jurig di jalan. Awas ya, ngingkir. Ngingkir. Cak setan kok berani amat senyum di hatiku. Eta kudu ada bisa kos gitu. Beda alam. Beda alam. Nu mandak nu edan ti lokes atuh beda alam. Tuh kan Masya Allah. Mata kami berojak mengopi beda alam. Iyalah keur carita beda alam. Ngan nu itu mah nu ieu mah beda alam teh edan dunia nu ieu mah beda alam teh edan cinta nu ieu mah beda alam teh ada edan jabatan nu ieu mah edan teh edan lillah majnun lillah wo edan mah bisa disebutkan edan sarua edan dunia edan cinta edan jabatan edan kitu ilmu sarua bae edan hikmah. Ieu mah edan teh majnun lillah. Mantak dina Qur'an dina kitab naga aya majnun Laila. Ieu mah edan Siti Laila. Masyaallah, masyaallah dicaritakeun dina Ukudul Juman pan poha raja saeta. Billahi ya zubayatil qaikul nalana Laila yamin kulna am Laila minal basyari. Ya Allah. Imam Abdurrahman Poharaja seta. Billahi demi Allah ya zubayatil koi wahai kidang-kidang nu aya di leuweung. Nyana nanya ka kidang ka uncal. Billahi ya zubayatil koi kulna lana bejakeun ka kaula. Laila ya min kunna am Laila minal basyari. Kekasihku nyi Siti Laila golongan anjeun wahai kidang atau golongan manusia. Kok bisa gitu cek kidang teh cintaku luar biasa terhadap Laila sehingga tidak bisa dilupakan sedetik pun selalu Laila ya Laila ya Laila ya teu kuat kaula mun teu kapanggih jeung Siti Laila sehingga lamun teh mah teu kapanggih boro-boro nanaon rokrak anu ayun-ayunan pajar curuk Siti Laila. Ya Allah ya Rabbi. Aya daun cau katebak angin. Oh Lailaku. Masya Allah. Coba eta. Aya ucing lompat lantaran di ditu. Digebah ku jelema. Gerbap-gerbap. Oh Laila, Laila, Laila. Laila bae. Masya Allah. Sholat ge nunjukna. Laila. Tuh. Dua anu ngacung lu. Curuk hiji eta hiji. Laila, Laila. Eta diukudul juban puara. Eta majnun Laila.
billahi ya zubayatil qaikul nalana laylaya min kulna min kunna au laylaya minal basari. Eta kan jelema edan ngaranana manya nanya ka kidang edan berarti. Nomor kedua panyaho ngisiti Laila teh teteh manusa. Kukunyana ditanya, "Ih sabener Laila teh golongan maneh apa golongan manusa?" Edan ngaranakan berarti. Tuh, kurang kumaha eta ahli bilaga nyaritakeun. Berarti edan cinta kama kos kitu. Nah, lamun edan jabatan meulian pulpen bae. Asale tukang pulpen meuli, asale tukang pulpen meuli, bu di dieu ngabereleng genep. Kos anu jelema edan cincin, pobeh dipakean cincin. Eta edan cincin ngaranana. Tuh, mending mun laleutik bodas sok gede kieu. Datang ke bongkok pakai cincin. Edan cincin eta ngaranana kos kitu. Nah iya, edan teh majnun Laila, majnun cincin, majnun jabatan, majnun, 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 majnun. Iya mah majnun lillah, pasti edan. Datang ke ngaran majnun, pasti edan. Ngan kielah diceritakan panjang-panjangnya, resep mah resep, urang ngan tetep bae, urang malantaran ngan memandang doang. Tapi pemandangan mata hati, oh jahe, ngalaksanakan mah hese, boro-boro titah riado, titah tahajud bae hese. Apan orang endek jadi wali teh ya? Penting wajib kudu hudang wajib inda supi inda ahli toriko. Setelah murang hudang kudu mandi endek tiris endek panas pan eta berat. Pan berat urang hudang teh penting ge boga junub aing moal ka mandi ke subuh. Aja subuh kaberangan pan. Iban teh pan deka Allah. Lah awak sia. Jangan nangian Allah, haju kuari dititah ku guru, dititah ka Allah, manya kudu gering. Jabatur ge dararatang ka Gusti Allah menyaing henteu. Mandi pandian ku urang. Terus mandi ngopi. Nek Allah kudu ngopi kene bae. Tiris. Udah kada kuat coba mandi. Beres mandi wudu, beres mondol langsung make baju, sesengitan pake poekan kamar, langsung salat. Pocong tuh. Poek pan kunjung. Iya kan, mah orang boro-boro nek jadi wali riyadhah mujahadah supaya musyahadah kakarak titah hudang ti penting nage kuat sapenting eta kuat isuk kuat menang tilu penting ngajuk ka ditu nangalamun. Cek pemajikan bangun layu amat ka yang jadi wali cek kan. Aja kunaon pan atuh leles amat teu kuat kaka tahajudna. Lain tahajud iya kudu hudang ti pentingna. Di baturan tuh kukula, aduh hayo daik masih yang ngebaturan aing, ayo. aduh bener jadi wali, jauh nyingkap bantet tadina. Barang boga anak awal, jadi wali bener, ngawalian. Nah, iya mantek, dah disingkat baik, kumatah. Iya, fasya'nu man lam yablug adwakuhum. Maka kalakuan jelema nu teu datang rasana alam ka alam eta eueuh ngeunah maca Quran maca shalawat eueuh ngeunah salat eueuh ngeunah zikir dipaksakeun bae langges bae kuari mah jajan datang ka dina ataslim pasrah bae ka ahlina wa'dan nasib at-tasdiq wa taslim. Kurang mempercaya baik ka Tuhan Syekh, percaya baik ka Syekh Nawawi, percaya baik ka Syekh Hasnawi, percaya baik ka Syekh Maulana Hasan, percaya baik ka guru urang. Guru urang anu geus boga zaukun nafsi, geus boga rasa dirinya nama. Sebab kieu dalilna, wa idza lam tarawul hilal ente deuk puasa, tapi teu bisa neuleuh hilal. Sedengkeun kan puasa teh kudu aya hilal. Sebab sumuli ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Tapi ente teu bisa boro-boro neuleuh bulan ngitungna ge teu bisa. Idza lam tarawul hilal di mana ente teu bisa neuleuh bulan sabit deuk puasa, fasallim li unasin rau, pasrah bae ka jelema anu sok neuleuh. Can geus ta pasrah. Oh ente neuleuh, pasrah geus bae langsung puasa. Milu bae ka nyana. Urang teu neuleuh, nyana neuleuh. Nyana nu mantak urang percaya ahlina. Geus bae sakitu. Nyana mandele langsung ku mata mandak ka ujung-ujung nama wabillahi taufik tetap ka Allah ari pitulung wallahu a'lam bishawab.